Bismillahirrahmanirrahim. Wilujeng enjing. Hadirin anu masih di luar gedung diaturanan mangga lebet teras ngalikan kursi ngetos disadiakeun panitia. Oge murid kelas 8 mangga kalebet teras ngalikan tempat ngetos disadiakeun ku panitia. Hayu urang mulai ieu acara. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangkeun nami abdi mita sareng rerencangan abdi Japira. Alhamdulillah, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzina la nabiyya ba'dah amma ba'du. Hadirin, hayu urang ngucapkeun puji sareng syukur kehadirat Gusti anu Musti nu parantos ngapunten urang sadayana sampel riuh dina acara Paturai murid kelas 8 SMP Islamiyah Cigalontang. Shalawat sareng salam mugia salaosan dicurahkeun ka junjungan urang sadayana nyaeta Habibana Nabiana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keluarga, sahabat, para ulama oge. Urang salaku umatna mudah-mudahan iman, Islam, ihsan dugi ka poe akhir. Amin. Hadirin, aya istilah tak kenal maka tak sayang cenah kumargi kitu nepangkeun nami abdi mita sareng Japira salaku MC bade ngaoskeun runtuyan acara poe ayeuna nyaeta Kahiji subuka, kadua aosan ayat suci Al-Qur'an, katilu doa, kaopat sambutan-sambutan, kalima hiburan, kagenep aosan puisi perpisahan ti perwakilan kelas 8, katujuh serah terima ijazah, kadalapan serah tarima sinder mata, kasembilan panutup. Hatur nuhun kasadayana, mudah-mudahan acara ieu lancar dugi ka akhir. Amin. Sakitu wae. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.